Dasana Ami Raksa Nagara. Berat ring lengkah aki mukur jalan. Kota Bandung ges biasa ku aki mah di lengkahan. Di baturan ku sobat ngeran rancatan. Anu rantui di gantungan barang-barang kaulin. Kakapalan kukudaan tarompet nte tinggal. Ges biasa unggal poe ka unggal budak nawarke. Ujal elis yeuh tingali barang aki. Geragaleuh keur amung engke di bumi. Aki, aki abdi mah dahoyong balon. Deudeuh teuing kasep di aki mah teu aya. Niupna oge aki mah geus teu kawasa. Ripu teuing da kedah nganggo tanaga. Ari aki sakieu nya kapolotan. Mending oge kasep yuyuh kokoleceran. Lamun angin muter nate, aduh jeung tarik pisan. Resep ting engke amung lulumpatan. Aki kadieu ketang da abdi mah moal meuli. Ulah kitu kasep bet abong ka aki-aki. Cek sepuh mah kasep ngeureuyan teh pamali. Hiji dua lengkahna teuing kuberan. Aya hate milu leuwang paur umurna beurat pegat. Teuing di mana si aki tetep nyaman. Boa dina iuh tanjung atawa di payung layu. Ngan nu nyata kulitna asap kapoe. Aki mun ngajoprak sisi jalan saha teuing nulungan. Aki mun ngajoprak di jambatan di mana nyapa matuhan. Aki mun umur pegat di jalan saha anu ngarawatan. Aki, aki reka mana lamun panon poe sare. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.